Laksanakeun puasa, dosa orang bakal ilang. Atuh kungalangkungan orang tolabul ilmi, dosa orang oke bakal ilang. Atuh kungalangkungan silaturahmi, dosa orang bakal ilang. Atuh kumaos sholawat, dosa orang bakal ilang. Atuh kungalangkungan sholat, dosa orang oke etage bakal ilang. Lamun urang ngadawamkeun wudu dosa urang da bakal ilang. Bakal leungit. Ku shalawat ge insa Nabi nyaurkeun aksiru sholata alayya fa inna sholatukum alayya maghfiratun lidunubikum. Jadi lamun urang nyeurkeun maos shalawat sumawona dina sasi ieu dibentengkeun jeung sasi-sasi anu sanesna. Jadi biasa natas maghrib teh lekum-lekum torolong. Aya di dieu sok lekum-lekum torolong aya. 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 Aya ka dieu jam mana? Aya. Mana ningal? Heraeun. Film belum sampai. Urang mah moro lalajo. Film sampai. Moro ningali si Sipa. Urang teh si Sukma. Terus si Sipa disambung deku si Arya si Niko jadi tas maghrib teh sasi rojama dimulai tanggal lagi bahkan ibu na dicari hei papanya lain kui masalah gitu dewek biasana lekum-lekum tesok ho lekum-lekum sok torolong datang nyanahai ayeuna yeuh adan kakara uih nyantasna heula tos maca shalawat nang maca shalawat nyasaha nu muludan kitu udah sok shalawat mah lain muludan bae heuh nyanaha daek maca shalawat ngarumasakeun amin loba dosa kayak gitu kapanjeuk wahaji lamun jalma ngarumasakeun loba dosa cik Nabi aksiru sholat ta'ala ya paina sholatakum alaya mangfiratun lidunubikum lamun jalma rumasa loba dosa nyirkeun maos sholawat eta sholawate bakal ngahapus kana dosa anjing masieun di akhirat kila di naraka kajenteung rek dituntut ti ayeuna tias tak maghrib sholat nyeta ba'dia ditambah sholat awabin ditambah ku sholat hajat ditambah deui ku maca ku sieun-sieunna kajaga di naraka lila aya mah kajenting ayeuna kesel oge rek dilaksanakeun insya Allah bu naha mending kesel di naraka engke naha mending kesel ayeuna diuk di masjid bari wiridan mending mana mending kesel jajaga di neraka ta mending kesel ayeuna di alam dunia wiridan mending mana jiga nanti mending kene lekum oh eta nu di rumah sakit oge ibu lami sakedap di rumah sakit kumaha kumaha penyakitna jadi lamun penyakitna beratnya lila di ditu nanti kemari di rumah sakit anu gegerembeg jadi kunaon pa marurumbeg tuwuhna rasana geus jadi kitu kunaon ini tas di operasi haji oh jadi nyanam panyawat lah panyawat zaman ayeuna nah teh haji punya naon cun teh loba panyakit teh cik zaman ayeuna lagi burut ada lain burut ayeuna menang kan hernia aduh ada jigaran budaknya kita ingat ke budak lamun ke bapana burja kalamunnya bapana juang aranan budak teh hernia ya si kanjut cinta terewih ki ya ibadin tenda ya ki
Cinta gue selima dinten pada 10 dinten jadinya betah. Ya, waro-waro. Ini ayo kikirin mah kuat surah seri video kalan jeng nudi imana deh bu. Nyanya insya Allah, enti ngebulih. Enti ngebulih insya Allah. Oh, terus beres di parios mah. Pada mulih siapkan mobilnya. Bapak jemput ya, Pak Dunya. Jam 8, jam 10. Bari surah seri. Cintanya mending kan cinta surah seri wajit. Ah, video callan cinta aja jeng nudi lembur. Oh ya mending cinta masih abah mau poro-poro video callan cinta baru rumah. Udah beda penyakitnya cinta aja. Oh, cinta akan cinta penyawitnya. Wih, mengising baik. Cinta merenterek, wih. Oh, nyangke berangkep cinta, wih. Oh, dah. Jadi di rumah sakit ge kumaha panyawatna nu beurat mah nya lumayan lila. Lamun nu ringan mah nya tereng. Tah urang oge di neraka lamun panyakitna kandel nya lila di ditu. Lamun geus dikeureuyeuh ti ayeuna tiap salat wiridan, datang bulan Rajab puasa, datang ayeuna peuting salat tahajud. Datang ayeuna waktu satu acan dilaksanakeun fardu qobliyah saatosna badiah dilaksanakeun witir. Jadi dosa teh bakal ngirangan insya. Jadi engke di neraka teh moal lami insya. Ibu hoyong lami di neraka. Hayang lami yang tere. Jigana teh dahayang. Wah yang tere aib. Dosa anak kandel gitu. Urang mah jiga jeung jiga, urang mah lain ahli surga. Nu jelas urang mah ahli ilahi lastulil firdausi ala wala aqwa ala nari jahimi pahabni tau batawagfir dunubi fa'inna taghfir dambil adimi sarang ilahi. Sanes ahli surga nanging abdi moal kiat dina neraka mugi gusti ka abdi masih antobat hampura sadaya dosa.